baingan cek hariring nya cu. Abong kena hariring lain anu kuring, haleuang lain nu urang. Sabab hariring teh geuning nu maha wening, haleuang nu maha wenang. Cek hariring ulah waka suka seri, muncan pangih jati diri. Tahku hal sakitu wa anu dina waktu ayeuna sasat hariring anu tadi teh ngagamarkeun hirup teh teu boga naon-naon. Diri sasampiran awak sasampayan umur ngan ukur gagaduh aja ucu. Urang mah hirup ngan ukur derma, derma ngalakonan. Ngan dina ngalakonan hirup ieu urang cing rido hirup teh diatur. Sabab leupas tina aturannya aya mamalahna kana dirinya cu. Dabongan beja mah leuwih ti heula sabab moal pati-pati pangeran ngayakeun jin jeung manusia kajaba pikeun ibadah. Nya eta ari ibadah teh eta teh panggupae pangeran supaya balik deui ka anjeunna. Ulah nepi ka hirup marakayangan nilik-nilik geusan ngancik nyawang-nyawang geusan nyayang di mana kuringnya cicing di mana kulanya nyayang. Sabab di alam panyiksa mah tiris eueuh pikeun pisimuteunana. Hareudang eueuh pikeun pikipaseunana keueung eueuh pibaturan hirup. Numawi kudu getol oge ucu ibadah teh ujang. Jadi ibadah teh migawe pagawean anu eta pagawean teh luyu jeung skenario na, lempeng jeung maha konstitusi. Ha? Abeh naon, abeh salamet dunya jeung akhirat kurang kumaha eta panggupae. Komo cek haleuang leuwih jero mah geuning ucu. Gagak ngelak nasuhunan ngahiap ngahayu-hayu hayu mulang pulangkeun ka nagara na nagara anu baheula nagara tunjung sampurna nyaeta alam nu teu kaselang-selang teh nya ujar alam padang poe panjang alam nu teu kaselang-selang dina alam asal. Ha? Sabab aya nu leuwih halus deuleuh tibatan kahirupan dunya nyaeta akhirat. Ari ilahi. Sanajan de kana goreng hempe, ai moal ngagugu mah da aya pitempateunana. De kana hade geraprak da geus di bejaan teh. Dari pangeran maha nu kagungan bumi langit sawarga neraka jeung pangeusina urang getol ibadah ai Allah mah moal untung. Urang teu ibadah Allah moal rugi da anu bakal kena ku rugi jeung ku untung teh urang-urang keneh. Nya. Numawi poloskeun. Mun teh mah urang dek ngalacai mawa wadah teh anu kosong bari bersih. Kosongkeun hate, bersihkeun hate. Ai kabersihan teh nya eta anu bisa ngaronjatkeun harkat darajat urang anu dicontoan ku Rasul. Rasul pangeran anu dina sasih ieu nya eta sok diayakeun pangeling-elingna. Nya cu nya eta diisrokeun di mi'rajkeunana junjunan urang nabi besar kangjeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hulu. Luar biasa eta kajadian teh spektakuler. Laduni cu. Nya eta ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Ku ayana barokah Allah di Masjidil Aqsa langsung mansat ke langit kahiji.
kadua, katilu, kaopat, kalima, kagenep, katujuh, tidinya nobros, kasidratu, muntaha, karop-rop, aras, kaitu dugi ka audensi. Hasilna salapan balikan ti aras kaitu nepi ka kalengit katujuh teh menang oleh-oleh nyaeta sholat anu lima waktu. Nyajang taya idangan Rasul anu ngalangkungan hese capek susah payah pahit getir lara balang sakte ku urang-urang mangpaatku demi kasalametan dunya jeung akhiratna ngan ulah dipalsu ku diri sorangan cing sajatina cing sajatina ulah dipalsu yang ulah loba kepangaruhan ngabohongan diri sorangan mah komo ucu numawi kana kasucian oge kosong molongpong tek itu dina perjalanan nepi kate aya gangguan naon-naon seperti urang numpak mobil tidi ka Jakarta pe kepecakan di jalan halangan ku kai atawa loba macet tuh numawi Rasulullah mah teu seueur hijab teu loba pipining numawi poloskeun jang numawi ditempatkeunana di masjid ge kitu ai masjid teh pan eueuh kompor kosong molongpong bari jeung bersih hatena nganu aya teh sajadah tempat sujud salamina sujud ka anjeunna ya cu takwa sakitu atau mudah-mudahan we kuayana sasih rajab ieu urang sadayana anu tangtosna ngadangukeun jeung apa kana riwayat Rasul diisrokeun dimikrajkeun mudah-mudahan eta riwayat teh mangrupakeun komitmen moral pikeun urang sararea nyaujak nyaeta buktikeun dina gawe anu nyata boh tekadna boh ucapna boh lampahna teh urang teh jing luyu jeung perintah Allah oge sunah Rasul nya ujang mat ulah wani-wani ngaleuwihan jeung ngurangan kana eta perkara nu geus ditangtukeun mun panjang teh mah ulah wani neuteuk mun ponok tong wani nyambung kudunya ceknya na kudu lain cek lain na ngadek sacek na nila saplas na kaitu na supaya ulah melengkung bekasnya lahan temongken anu asli na ulah dipining-pining nyaujak tak itu cu kuciri iya parantos ebreh iya nu kagungan maksad teh nyaeta sareng urang kalihna nyaeta nuju diajar dina kaislamanana diajar ya sapanjang hirup mah nya cu sabab naon pangarisebut kudu diajar teh sabab di luhur langit aya langit di atas langit aya langit nu matak targetna belajar tungtungna ceuk urang kaler teh mah nyaeta long life education jadi sapanjang hirup belajar sanajan geus kolot bodeh dewek ih tatanya we kanu kitu kanu kieu oge wa mah teu weleh nanyakeun nyaeta hirup teh bisi melengkung bekas nyalahan teh hirup mah kudu malapah gedang sanajan eta budak sahanapeun urang umurna tapi kaluaran pasantren hartina teh geus pepek elmuna hartina eta budak teh geus koloteun tong gengsi nanyakeun ka budak ai teh nyaho mah ulah ngabogaan boga rasa terlambat diajar dina agama ceuk urang kaler keneh better late than never jadi lebih baik terlambat daripada tidak pernah ulah ubudunya teuing ulah kakonengan teuing
tapi hirup mah kudu siger tengah hartina teh saimbang balan-balan dunya akhirat lahir batin dajajo ngan di mana beda paham ulah rek parasea sabab naon sabab hikmahna beda teh supaya nyambung dalamun sarua mah wah silakan mau nyambung di beda-beda ternyata supaya nyara rambung tuluy kurang ditunggalkan ditunggalkan teh dihijikan contohna kapan anu nyieun pelak teh beda meureun jeung anu nyieun ban beda deui meureun anu nyieun parage ngompa ban beda deui jeung nu nyieun oli nu nyieun minyak nu nyieun jari-jari anu nyieun baud tuh tadi tunggalkeun teh dihijikeun jadi we mobil ha eta teh pagawean sararea pagawean tina beda-beda tapi nyambung teh heueuh ribuan jelema anu milu anil urang cicing di imah teh cu ku cicing na wungkul oge kapan urang teh geura sok ipakean meunang batur korsi meunang batur lomari meunang batur kenteng meunang batur sagala rupa kapaku-paku amuing numawi di dieu habluminanas teh ujar antara urang jeung urang jeung nu kumaha we ulah mentangkeun kangewa ka batur pentangkeun welas asih kagungan Allah kadeudeuh kanyaah we wah nya kadeudeuh jeung kanyaah tingali tu manuk manuk di mana nogna geus megar eta anakna dihuapan ku manehna dititah ku saha eta manuk tapi kasang tukangna di dinya aya Rohman Rohim ucu aya robuna hartina teh pangurus tah nepi ka kitu ulas asih pangeran ujang lumatak beki dieu kudu beki ebreh beki nyata ulah aya hijab ulah loba hijab cing ebreh kanyaah ka ulas asih pangeran ka urang tina sagala rupana sabab ieu jajadian anu aya di alam dunya ieu teh eueuh nu teu mangpaat eueuh nu teu mangpaat nya ucu sok asal urang na daek mikir jadi duit nanaon oge okay. Ih gerepek itu di mana aya doma keur ngising entong ditempo kotor ngising na kumpulkeun siti doma teh panahna mah komo pan dibutuhkeun pupuk organik teh nya cuk oh marugi eta Pak Haji Rono Pak Haji Rono dugi ka majeng usahana oh katai-tai hayam pan dibeuli tuh keur kamajuan urang sararea eueuh anu teu mangpaat cuk asal urang na mikir nya cuk mudah-mudahan ieu pangeusi nagara teh saur sepuh kapungkur mah nya eta anu ngeusianana teh cing budak angon ai budak angon teh hartina budak teh pan lain budak bebenyit ai budak teh jalma anu pinuh ku pengabdian abid ai ngaran-ngaran pinuh ku pengabdian mah pan moal jauh tina pitulung ya cu hartina ka angon teh nya eta bisa ngangon dirina bisa ngangon hawa nafsuna cing bisa milih mana nu bener mana anu salah urang ngahiji deui ngamumule ieu tanah urang daerah urang nya cu cing sareundeuk saiga ciri demokrasi nu eleh kudu lapang dada nu meunang ulah nepak dada teh ha nya cu urang balik deui kana welas asih naon sili asah sili asih sili asuh teh back to basic ya cing atuh ua menta lagu cu ada lagu bahasa Yogi ha sa Yogi lah kok sadia
Oh, syukur. Dulu itu ujang. Aidarek nyaring puting mah itu rejeki nepi ka rantui kitu. Paingan eta dawuhan pangeran. Lamun cicing dina tugas kami salilana, cicing dina ibadah, kami dek nurunkeun rezeki ti langit jeung ti bumi. Ngabijilkeun di bumi geuning itu rantui di luhur ucu anu tadina jadi dihanap ai daek nyaring peuting wae ujang urang dieu mah melak cau ti mimiti melak nepi ka asak mang bulan-bulan dewek mah cukup sapeuting ka ala hartina dideetkeun ieu teh ujang rezeki teh sarining gampang teh ta ieu meureun anu disebut aji sari ning gampang teh gampang sa niat-niate gampang sa polah-polahe gampang sa karep-karepe bae tulak sari sapu denda ing batara ya ujang mudah-mudahan we atuh ieu bapa hajatna sakulawargi teh cing gampang neangan rezekina ngamilik rezekina nu jauh cunuk nu anggang datang nu caket gerak ka koreh gampang ibadahna ya ujang kurang kalihna cing saleh amin jazakallahu khairun nasiro itu rezeki lucu tangtuna ku uwa meureun isuk-isuk rek dibawa tur dibagi-bagi ka barudak panayagan meureun kaasaan ku sararea nu matak di mana rek didahar teh dik dihuapkeun teh bismillahan heula cekolot baheula mah geuning ulah dahar eukeur lapar ulah sare eukeur tunuh tuh malah beh dieunakeun mah ulah wakapeureum lamun pamadegan masih kene dina meureun hartina ulah ragu-ragu ulah dimangmangan deui ayat-ayat Allah teh cu saat sana rengse nabuh ulah wakapeureum tak itu cing inget we karena kewajiban sabab naon sabab isuk-isuk di mana urang narima amplop jeung narima eta idangan teh moal era teuing hayu beunta mah kajaba nu pareureum tah kitu cu hartina meureun ulah dahar keur lapar teh tingali we nu lapar dan nu lapar mah janji kedewek bismillah ge henteu si banyo ge henteu atuh puguh we meureun gampang kakeunaan ku panyakit nya cu usahakeun samemeh dahar teh ngadongah heula rurat reret heula dengekeun heula tatangga beusi aya tatangga nu ngajerit alatan jeritanana teh eueuh kejo keur dahar ulah sare eukeur tunuh hartina teh tingali we nu tunuh dan nu tunuh mah janji dug usahakeun meureun saacana sare teh nulakan heula panto nulakan heula janela tuluy bakti heula ka nu maha asih bebeja heula ka nu boga peuting ka nu kagungan beurang ka nu kagungan peuting tarimakeun heula syukurkeun heula nikmat-nikmat anu karasa tah kitu cuk nya cuk amit-amit ka nu kagungan bisi da umur mah teu nyaho teh kadang-kadang bisi dicabut keur sare urang kitu nu matak bebeja pasrahkeun heula da urang mah teu boga naon-naon cuk diri sasampiran awak sasampayan teh nyangakeun ka nu kagunganna syariatna urang dek sare teh nyaeta nulakan panto jeung dan janela tah memeh paeh oge pe geura tulakan heula eta panon ceuli sungut kumaha nulakan eta panon nulakan irung nyaeta ulah satenyo-tenyo na lamun lain tenyo na
ulah sadenge denge na lamun lain denge nana jacu ulah sa omong omong na ulah sa tengel tengel na ulah sa siku siku na numata kening memeh sholat diayakin hela abdas ngumah lengen sasamat siku ngumah benget salegak na benget gitu oge mun rumah sa ayah bengetan numatak jelema lamun terang ngumah benget teh hartina etate jelema uwe atawa kandal kulit tah kita ya meren ya cu tah gitu cu naon teh ari wajok itu ulah waka suka seri muncan apa jati diri numatak ucu kade pacuan pacuan ujang ulah jati kasilih ku junti ulah kalalajoanan ujang numatak dimana-mana aya ajab ka ieu marcapada ajab naon bae oge ulah waka nyalahkeun pangeran sabab Allah muarek dolim ka makhlukna ya ujang natrat dina ayat-ayat ujang numatak eta maha benar Allah dengan segala firmana ulah ragu-ragu jeung ulah cangcaya dina ayat-ayat pangeran ditetelakeun yen ieu ruksakna dunya teh ku leungeun-leungeun aja jelema ya cu malahan para malaikat mah ucu nganahakeun ka pangeran teh dina nalika Nabi Adam bade dilungsurkeun ka bumi jadi khalifah sumuhun kumaha kulah nah makerek nurunkeun Nabi Adam ka luhur bumi sabab sekeselerna bakal saling ngocorkeun getih bakal saling paehan taku ayana jalma saling paehan saling serang pararang bae ye teh ujang geus aya dina skenario pangeran ye kajadian teh lamun dipikir dibulak-balik dipapai dirasa-rasa mah ucu sabenerna mah heh bongan urang kene bongan pola urang kene da bongana geuning loba ngabalieur tina ayat-ayat anjeunna nya cu seur nyengsang tina ayat-ayat anjeunna keun kitab mah da eta mah pituduhudan tah ayat-ayat anu nyata cu ayat-ayat nu nyata sapertina di mana aya runtah-runtah di buruan di pipir di solokan da jelema teh tara daek ngomekeun ucu tara daek nyingkahkeun ta eta teh ngabalieur tina ayat-ayat anu nyata tara daek ngoreh-ngorehkeun acan keun bae di solokan batur oge keun bae di buruan batur oge siapa pelingnya ke pangeran mah dimana wae jengker kumaha bae nyacu dimana-mana sarek sekana mata mah urang tegewat we singkirkan ujang siapa peta te ajab kena kaitu nalamun diantep dimana datang hujan pan banjir gede teta te menetina surukan solokan banjir we kaitu na namun saya nanem disayangan rengit temana demam berdarah urang-urang kene panuruginya cu tuh gunung-gunung pasir bulisdir eta teh ayat Allah ucu geuwat pelakan deui anu dimimitian ku pamarentahna dugi ka rayatna ulah rek pakia-kia babarengan kokoh kesatuan jeung persatuan teh nya ujang manunggal teh ngamuara dina hiji tujuan nya eta keur kapentingan nagara jeung bangsa gotong royong gotong royong hirup kumuh babarengan paheuyeuk-heuyeuk leungeun paantai-antai tangan ulah rek pakia-kia nya cu ulah rek pagirang-girang tampian sok urang saling bejaan amal ma'ruf nahi munkar teh urang pigawe dina gawe buktikeun dina gawe
supaya ulah melengkung bekas nyalahan ka itu na. Da ayeuna mah kumaha tuh da ieu jiwa raga teh ucu dikorbankeun kana teknologi. Cul kana kawajiban urang di lembur. Anu temahna brung-breng. Init ka kota bari jeung di kota sangsara. Padahal di kampung oge lahan teh loba. Pikeun usaha teh jeung. Karidaek unggul. Eta teh ayat-ayat pangeran kene, eta teh ucu di mana urang boga doma bikang teh. Marukana lain ayat, pek paraban di mana doma beger neangan jaluna, pek adukeun. Lain adu diadukeun eta nana. Heuh dietakeun kitu. Apa jadi anakan teh? Diternakeun. Lamun istilah kana sato mah dipacekeun we kitu. Tuh eta teh hartina teh nya eta ngembangkeun ayat-ayat Allah. Da di mana doma alus mah diaduna pan hargana naek. Ya cu. Pan geus nguntungkeun. Atuh di mana geus riap, apan eta teh bisa mukakeun lapangan kerja nu daek ngaritna. Anu daek ngunyalan hampas tempena hampas dagena anu ngurus anu ngamanian jeung sajabana apan hareureup sararea heung digaji nya cu tuh atuh cenah eta podol doma bisa dipake pupuk eta teh ayat-ayat pangeran keneh anu bukti abeh urang teu sangsara hirup dabongan di dunya urang teh aya pangabutuh mangpaat teh teh jang kari kadaek tasi kedua teh pek prek kayaknya lamun urang kedua teh teh sarua jeung ukut patung lumatak dina lalampahan Nabi Ibrahim alaihi salam mekprekan patung, mekprekan arca. Aya arca teh ngajentul eueuh gawe, aya nyatu beuki grepek. Lain arca anu beuki nyatu. Lamun urang matung hartina teh aya nyatu beuki tapi urang loba kedul. Mun tangul bedegong. Pangabutuh gede, pekprekan ti ayeuna keneh ujang eta si kedul teh. Mung ibadah pek-prek jadi naik ya raja na tauhid teteh kangnya Nabi Ibrahim alaihi salam di ujung ulah hirup kupanyukup wae ulah gede kupamere wae pek cing daik digawe cing daik ihtiar manuki berkujang jangna manusia hirup ku akal na tuh balantik gerapek cu rik-rik gemi supaya gede nyesa saeutik mahi nyacu heueuh tak kitu jang ucu uah mere beja abeh teu rugi hirup tingali dina surat wal asri ha demi wanci manusia bakal pinangih jeung karugian nu kumaha nu moal rugi angin jama anu iman jeung amal soleh oge anu sok saling wasiatan ku hakna dibarengan ku sabar ai sabar di dieu teh lain ditampilin kudu cicing ditajong kudu morongko digebug kudu merungkut tapi ngaran-ngaran sabar teh bisa mertahankeun diri tidak sagaruh persoalan anu sakirana mata ngarugikeun kana diri kaituna kana negara jeung ka bangsa hartina sabar teh meureuyeuh nikre sanajan bari pateuh gunung oge bakal disahanapeun mumunjangna nya ujang heueuh kitu cikaracak linggang batu laun-laun jadi legok anu buta kana har batu heueuh cikaracak linggang batu laun-laun jadi legok tai cak-cak linggang huntu laun-laun lebok heuh ulah nepi ka kitu jang eta teh salah harti ka ituna kawas nu eueuh dahareun ka ituna teh jajang cu
Wah teh apruk-aprukan ieu teh engkal rasanina wengi ieu wah tiasa patepang we sareng warga-warga anu aya dina TV nya cu di TPI ieu. Hah? Televisi TPI, Televisi Pendidikan Indonesia anu ngagelarkeun seni tradisi unggal wengi Minggu sareng wengi Sabtu. Atu wengi Sabtu cenah di dalangan ku Asep Sudarsono. Wengi Minggu ku mantep Sunandar Sunaria. Dibalik. Di mana teteh? Bumina Asep Sunandar teh di Jelekong, Giri Harja. Tos ngali aya di Jelekong saena. Asep Doma. Ah, cucungik sia. Amuing amuing kadieu kitu ka Kang Jeleing Ujang. Muga-muga we ieu TPI teh jaya salalamina nya cu. Heeh. Warga Pasundan Nusantara. Barung jeung ka DI ieu. Heeh. Si Asta Jingga ge miluan cenah jadi ieu peserta ka DI. Diganti ngaranna jadi Rita Pila. Rita Tila. Anak dewek teteh Rita Tila teh ngawiah teh kitu ka urang TPI. Urang Bandung pidoana ti sarerea. SMS kenya. Alah. Weh nguping-nguping kasauran sepuh neme naon yen TPI teh ngagelarkeun seni tradisi ha ulah Asep Sunandar wae atuh dalangna da seueur dalang teh Pak Ade Kosasi, Pak Dede Amung, Pak Cecep Supriyadi eta atuh Nono Manana Dadan eta Awan Dede Amung sareng Eka Supriyadi seueur dalang teh dalang Apep di Cikampek seueur eta teh wah kader tuh sareng Deden putra Pak Ade eta teh pan nya heueuh engke mah kahareup kana kitu deuleuh kitu Pak sabab aya nu ngagarentes ka abdi cing cenah ah bosen dalang eta wae kitu nya cing jadi gentos ke mah udah lang waya gitu. Alus dah alus ngagupai sok ronjatkeun kreativitas urang sarerea dina seni hah sabab urang teh dituntut salaku seniman teh dina waktu ayeuna teh harus bisa beradaptasi dengan apresiasi. Gila eta Semar ngomongna. Gaul aku kitu teh mah bapa aing. Zaman modern kieu. Dina zaman era globalisasi model kieu. Heuh zaman teh era, heeh. Dina alam modern ayeuna wayang tetap wayang, tradisi tetap tradisi, tapi kreativitas mah terus, tiada hari tanpa inovasi. Tingkatkeun. Oh ya iya, anu ulah dirobah mah Quran. Sabab eta mah dawuhan Allah. Margi ai bener teh kapan aya bener cek Allah? Eta mah mutlak, dogmatis. Absolut. Mau bisa diganggu gugat deui aya bener ceuk falsafah aya bener ceuk ilmiah sudut pandangna teh aya bener ceuk suara mayoritas ceuk umum teh dengan suara mayoritas hasil musyawarah mufakat teh tuh ha geuning eta kitu mah. Oh, daerah atuh dina jaman kieu teu bisa nuturkeun mah. Apan urang teh kudu bisa ngigelan kendang. Heueuh, eta jaman, ada jaman mah lain kendang.
Bandung duku idegelan mah kenang. Itu kenang. Ya Pak, heeh. Jeung ulah poho di kana seni urang seni tradisi teh ya. Ayeuna TPI teh di Jakarta, kenapa TPI memanggil seni tradisi dari Bandung? Coba dari Jawa Tengah. Dari Jawa Tengah, apan itu teh ikut melestarikan seni budaya kita. Bapak tadi bicara, heeh. Bapak tadi bilang martabat satu bangsa bisa diukur oleh budayanya. Kalau budayanya rusak, rusaklah bangsanya. Itu kan. Apalagi di Indonesia ini kesenian tradisi itu kan banyak. Beda bahasa, beda suku, beda bangsa, beda-beda budayanya. Beraneka ragam. Beraneka ragam. Jadi tulis. Iya, beda provinsi pan beda budayanya. Pan eta teh bisa diangkat teteh. Nya ke permukaan. Nanti turisnya juljol kan bener. Nanti turisnya akan juljol. Dari situ dari sana berdatangan, apakah itu turis wisatawan mancanegara atau domestik? Geuning apa siling domestik teh naon? Domestik anu sok dipake ngabeureuman biwir. Lipstik eta mah sejurig. Iya. Kan kalau datang wisatawan dari mancanegara itu aset ke negara kan? Maka perindahlah kampung kita ini, desa kita ini, kecamatan kita ini, hutan-hutan ini. Lestarikan lagi, jangan sampai memalukan turis-turis kalau pulang ke negaranya membawa kesan yang jelek. Hutan habis, burung-burung kagak ada, limbah-limbah banyak, kan malu. Banjir di mana-mana, kan dia kapok, tidak akan kesini lagi. Iya. Turisnya bilang nanaona. Tuh, turis itu akan bicara di negara di negaranya, nanaona teteh, jek turis. Itu. Bukan ketawa lo. Iya. Seni tradisi ulah poho jang. Akar budaya. Ulah poho karena pupu mana si dawala. Naon pak? Reka mana? Urang tengah dunungan teh pak. Ih, ayo nama urang ngeruyuh teki di mana ayah nu benghar buruanana barala urang sapuan ku urang nubalana. Sapukeun. Di sapuan mana mah bala atuh. Ha? Disapukeun buruanana barala atuh urang koren yukut-yukutna pagerna ngaprek urang pangomeankeun ulah kungsi dititah jang atuh aya awe nu mere tampanan eueuh ulah maksa ada piraku meureunna heh tak kitu da cirina manusa mah kitu cu. Daik nulung kanu butuh, daik nalang kanu susah, ngajahit kanu titik lemah hudangkan kanu labu merek kanu daik nyangan kanu poekun. Sidik tableg amanah patona. Urang mah manusia anu ngabogaan hak, ari hak manusia teh nyaeta nafsu na mutmainah rodiah mardiah jeung kamila kadieuna nya ahan deudeukan welasan asihan daek nulung kanu butuh daek nalang kanu susah ngajahit kanu titik lemah hudangkan kanu labu merek kanu daek nyangan kanu poekun nganter kanu sieun jang. Yang ulah poho cek dewek teh tadi tradisi omat pupuh ta. Lamun dek diajar seni kudu apal heula pupuh. Ayat 17 na teteh pupuh teh. Sok apa sling? Nya kitu saeutik-eutikeun mah. Da baheula mah abdi keur di SD mah ku bapak guru teh teteh. Nya dinanti asmarandana. Baheula mah aduh-aduh teng teuing nasib kuring maka manusia teh teng teuing nyiksa teh nepi kaki itu henteu berang henteu peuting cing naon eta pangkur mas kumambang siap yeah.
Mas Kumambang teteh, lain Mas Bangbang. Tah, iya iya ku dewek ayeuna. Wa apa keneh tah buku? Budak leutik bisa ngapung, babaku ngapung ti peuting. Ngeliling ka kalayangan, neangan nu amis-amis. Sarupa ning bumbuang kan naon bae nu kapanggi cepot tena biru aduh ke nanti 100 keur silaing jang da wala oh ke nanti halus ting tujuh pati buluna bodas lir kapas lucu talanan telenen ngajeketan ujang aman jeng teureun-eureun disada kur wok-wok kur geruk-geruk sing horeng teh menta parab kinanti asmarandana 100 ring dawala cuk bapak tadi kinanti duk kitu teh udah ketik bisa ngapung eta oh eta tinggalin tina init nah lampah benter ku orang ulah ditiru odoh barang hakan cacing ngarengkol di santok tenyahoan di jero aya usepan sinyur toba pucung ya sete ujung nyungcung aja pucung juring nah siate kabina-bina teing padahal yoi namun dia tak kendoi dayana waktu pa pelajaranan wah inopah kan ke cuce oh da etak tu da dilemur teh ah galah sonah bubuyan congkak sasalimpetan tegas sorodot gampleng dulu ini patongong-tongong syukur dikait-kait parepet jengkol jajah kean kedempet ojek jejeretean nye ayo nama dari genti baru dak tiku PS nye jimot anu sok di paraban teh apa gini oh nye etawe film-film oge ayo nama Tinky Winky Doraemon, Satria Baja Item, Power Ranger. Jadi nu apa nanti nu karar itu weh. Nya keras sakti. Padahal pan di urang oge aya anu man. Nya dina eta dina kahakanan geuning dina bungkus kahakanan padahal entong make jeung gambar-gambar deungeun. Ngese gambar sepot. Lamun di Jawa Tengah gambar bagong. Gambar Gatot Kaca nu bisa ngapung heueuh eta kahayang kitu kahayang gambar ciki rajeun ditapelkeun aing dina bujur truk we eta pengusaha-pengusaha di urang mun urang mah cing bisa adaptasi jeung kaayaan daerah heueuh ai nya mah cicing di Jawa Barat ulah jadi jelema munafik ari hirup di urang Sunda loba di paraban ku urang Sunda grepek ai kebudaya deungeun ditaplok-taplokeun supaya nyerep ka bangsa urang lain ulah jadi ciri lain ulah pek bae abeh temong oh iya daerah Sunda oh iya daerah Jawa kahayang teh kahayang gitu menang hari kahayang paling untung di jen kokol akan aduh ampun tak itu dulu jang wayahna dina waktu ayeuna urang ulun kumaula saha wae ayeuna mah anu beunghar anu kaliwatan ku imah urang atuh betah wae urang tuluykeun jeung urang tepikeun ayat-ayat pangeran kamaranehna amal ma'ruf nahi mungkar teh ujang da kitu ulun kumaula dewek kaunga tempat teh nya eta nganepikeun ayat-ayat Allah bisi pajar bohong bisi pajar eta bisi kumaranehna engke ku aing geus ditepikeun onaman aing geus kadenge onaman apan moal nyalahkeun ka pangeran ngagugu atuh syukur da urang mah kadar nepikeun
ngan omat tina cara nepikeun anak lamun teu digugu ku batur ulah amek keun bae da urusan anak da eueuh paksaan urang mah ulah teu nepikeun wungkul da eukeur-eukeurna teh mah nya eta mah kitu kada sia ulah maksa kada eueuh paksaan euy kapan aya jalal kamal kamal kohar ha jalal jamal kamal kohar keagungan keindahan kesempurnaan jeung paksaan nya kudu we paksakeun tak ku sia heula paksakeun pigawe ku pribadina sabab naon ulah ku dakwah wungkul tapi kudu prak jeung amalna leuwih abdol ilmu teh lamun diamalkeun oh kitu ku sorangan heula teh di mana karasa nikmat ku sorangan batur naluturkeun oh iya nya sabab cek pangeran oge aya nu leuwih alus di batan dawah naon amal oh dina amal dina gawe sagala rupa ge paksaan teh di dinya tah oh kitu paksaan di dinya deuleu nya dora ieu dunya teh bakal kiamat heeh boh kiamat gede boh kiamat leutik aya bejana cenah di Sumatera Utara seueur anu korban gempa di Aceh sareng gelombang tsunami heeh karunya dulur-dulur urang nya pak heeh numatak sok salurkeun boga rejeki teh lain kade bisa anu datang ke kampung-kampung minta sumbangan ke tsunami bisi ima lain seudon bisi teh ditepikeun ka manehna bisi eta teh naon hartina teh oknum penakalan nya dijin kesempatan batur manyumbang ieu makalah nyumputkeun eueuh hati nuranian manusia nu modaya kitu nya heukeun bae keun bae lainkeun bae pangnyarekeun karunya da ajabna mah ka urang kuat bakal karasa teh nya kitu heuh hayu jang urang ini jang urang ini jang hai dewe kakat kuku teh sok bangkrut teh mode ngukut hayam ngukut domba ngukut manuk hai kitu atuh kacida pisan mineng digenti ngukut babu loba pisan hama na atuh da iya genti enak mah kukut kakat ulah kakat kukut di bejaan atuh da bejaan kumaha ieu teh lamun urang ngukut domba anu buntel mayit tong dikukut buntel mayit teh kumaha tuh da kudu nyaho kana caturangga domba beda sia geus nyaho kana domba meureu apan beja ieu oge teh jangbaran kumaha ai buntel mayit teh dina buntutna ku kulin siranana bulu nu luarna teh kaluhur etana teh jocongna teh lamun bulu nu di jero buntut tah kaluhur tah eta disebutna sorong padung sorong dayung sorong padung sorong dayung mah lagu tah eta ulah dikukut oh ulah tuh sok saya sarwakeun jeung nu aing caturangga domba aing terus naon di kukulin siran dina tuurna we ulah teh ho ulah dikukut talamun urang dek nernak domba tuluy aya domba banci domanya lawading ma kukut tama bakal baranahan urang kaitu nalamun kukut eta kena nepi kasapaehna cenah cek caturangga na oh silingnya karek cenah cenah bakal mawatis paniisan teteh kaituna teh atawa doma turun tangis nu turun tangis teh kumaha kukulin siran dina di deket cucungikna lamun disebut gitu turun tangis lamun turun tangan mah di mana-mana urang aya kariweuhan teh di dinya pipilueun ngaamankeun turun tangan teteh ai domana ka mana pan dipencit ayo turun ke ranjang tak etak domate dibawa
diasupkan karena karanyang. Nah cek dewek asa beki ngaco itu dan nanya na teu cereng tabaningkeun jeung dewek sok usah nanakeun domano alus kumaha cek sering ngejalu reng-rengan alus tanukna kita tah jadi hamin oh doma teh nu hamin hamin nya pantes satu doma alus aya minang hamin mah loba tumpeng obat anu hamin teh kitu tah nyonok ka hareup malik ka dieu teh teu ngadempet kana beuheung ninya kitu lele pae rupana aya lele koneng anu kacida pisan mah ulah dikukut mah doma mah anu tanukna lele wode alus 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 tah ieu cek aing kumaha doma alus nu kumaha doma jalu nu alus nu kumaha hiji nu sidik alus mah anu tanukan doma jalu mah doma jalu mah tanuk jeung kanyut nu tanukan dua kanyutan doma jalu ieu heeh jeung nu hirup pamana mah kitu jeung doma teh anu hirup bari moto gerapek da eleh we eta mah kabeh oge nyata tam heeh tak kitu mikir teh kudu dipikal badi jeung jeung teh itu jeung di mana-mana diadu teh mundurna waduh ngebat panjang doma teh seperti di dia doma da ieu doma ditepungkeun teh joki teh we nya tuh karena pilar teh karena eta karena galar ka gedug tuluy maju na henteu maju kumaha balik deui ka cu ini goblok terusnya balik ke kandang oh nu nganterkeun ge ngongkos mah kumane nah ge gua gel tah kitu tah eta teh doma alus kumaha awet mulus ngelehan maneh teteh ai jelemanya ahan deduhan ulasan asihan alus alus heh tete doma teh kitu seperti nasi leng ieu doma ieu kitu tah mulut dek diadu teh karunya lamun ditengar ku aing nyerieun ah mending balik hade tah doma kitu teh deuleu ayo ah loba teh ngomong urang baralik ah aduh ampun boro di Bandungan ku aing murid Mang Ibing saya teh matur da heeh ayo jang ah penastiker sahyang tomampara Iraden Guarsa Minantara oge Dewi Anjani anu disarenganku kapi jemawan tisa penggerenana sampun domogi maring alas warnawasa anu dina waktu sieu ieu cupu anu masih keneh kakalayangan di awang-awang ngagedor kana hiji tangka anu dahana gede atuh ieu turubna ngaceleng itu kayaanana ari turubna ragrag kahanap ari cupuna masih kene ngablesak cai cupu ieu awur-awuran dina situ nirmala disebatna nyaeta ragrag di tengah-tengah situ ieu cupu